Surat 24 ayat 32. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ankihul ayyama minkum was-solihin was-solihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ankihu, dan kawinkanlah al ayama, orang-orang yang sendirian di antara kalian, was-solihina, dan orang-orang yang layak berkawin, orang-orang yang soleh, min ibadikum, dari hamba-hamba saya kalian, wa imaikum, dan juga hamba sahaya perempuannya. Iyakunu, jika mereka itu fuqaraa, dalam keadaan miskin, yughnihimullahu, Allah akan memberikan kemampuan, kecukupan, min fadlihi, dari karunia-Nya. Wallahu, dan Allah, wasi'un, maha luas, alimun, juga maha mengetahui. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadi dhalun wa yartaji'ud dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, ngalajengkeun tafsir di surah An-Nur ayeuna nincak ayat ka-32. Ieu parentah pikeun semangat ngawinkeun. Ibu semangat kawin, semangat ngawinkeun. Ngawinkeun atau hajat seragam anyar. Nah, semangat. Jadi lamun parentah tentang menikah nama sudah ada di surat-surat yang lain seperti di surat An-Nisa, fankihu ma tobalakum, maka nikahilah yang kalian cintai. Nah, perintah untuk menikahkan ada di ayat 32 surat An-Nur, dan nikahkanlah. Ini perintah yang ditujukan hitobnya kepada wali, atau kepada maula, orang yang mempunyai hamba sahaya. Nah, ibu, manusia itu ku Allah Subhanahu wa taala diciptakan berpasangan, sebagaimana binatang ataupun juga tumbuh-tumbuhan diciptakan berpasangan. Kenapa? Karena berpasangan itu merupakan sunatullah. Jadi bahasa Ustaz Ucu ya, berpasangan mah sunatullah. Tapi apakah sunatullah itu semuanya akan sama? Belum tentu. Ada yang juga tidak menikah sampai meninggal dunia. Apakah tidak menerima sunatullah? Tidak, karena ada qudratullah. Jadi ada ketentuan Allah. Ketentuan Allah itu bisa lebih atas ketimbang sunatullah. Lamun sunatullahna menikah, sunatullahna menang rejeki anu usaha bakal hasil,
anu diajar bakal pinter, tapi ada kudratullahna, ada ketentuan Allah yang justru bisa sebaliknya, ada yang tidak menikah, aya anu diajar tapi henteu pinter. Nah ini kudratullah. Nah di luar dari itu ada juga inayatullah, ini mah pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang sudah terkena oleh kudratullah yang mungkin tidak sesuai dengan keinginannya, maka pertolongan Allah lah yang akan diharapkan turun bisa menyelamatkan manusia. Nah ikhwatimah rahimakumullah, bagian orang tak aya didinya nu kahiji. Bagian nate aya dina sunnatullah. Sunnatullah itu apa? Berikhtiar, melakukan usaha, eta teh bagian orang. Karena asal pokoknya sunnatullah suka disebutkan oleh ahli materialisme sebagai hukum alam, padahal alam tidak berjalan sendiri. Alam itu ada yang menggerakkannya. Urang mah menyebutnya sebagai sunnatullah. Nah urang mah ayeuna bagian dirinya, sabab tadi rumusna nu usaha dia akan mendapatkan rezeki. Jadi sanajan rezekina aya tapi dia juga harus usaha. Cenah nu cicing wae geus waktuna rezeki ka abdi mah cenanya rek datang teu kudu ka mamana, cok atuh nyumput dina lemari. Aya mah nu mere. Kana mun geus rezekina mah aya. Cobaan we dina lemari nalika eukeur tajil daratang ibu-ibu mitikap aya an bapak-bapak yang tajil atau sadayana tos kengeng. Saya mah cicing we na lemari. Cicing na lemari. Lemari nah ada lamun geus rezeki mah pasti bakal datang. Nah, kemudian geus beres sadayana, ku ibu pinter diberesan padahal nya sakene. Sekuat kerubukan setengah 7 can buka. Loh, sarana sarana diketok-ketok teh pas keluar dibukakeun lemari gobrok teh can buka lapar. Cenah tah kitu Bu, rezeki mah sanajan geus bagianana kudu dijemput sanajan ku ku dehem oge eta teh rezeki. Matak ada orangnya pun tanya markiran tut prit kasihan eta teh ikhtiarna, rezekina mah bakal datang tapi ikhtiar urangna tah nu nyanggapna. Maka bergeraklah, karena kalau sudah bergerak maka rezeki akan datang katanya. Nah ikhwatimah rahimakumullah, lamun misalnya teu bisa bergerak maka minimal dengan akhlak yang baik. Lamun geus akhlak anu hade mah teu bisa nanaon oge bakal loba jalma anu bakal masihan. Moto damang kan tetiasa ikhtiar tapi aya we anu masihan teu disangka-sangka. Nah da pernah katalian budi ku jalma ieu ayeuna keur geuring piraku urang henteu ngalongok acan. Tapi geuning ustad aya anu goreng oge tapi masih aya nu mere, ta eta mah kanyaah Allah, kanyaah papada manusia. Ku geuringna oge masih kana dipapari. Nah ikhwatimah rahimakumullah, sama dalam masalah sunnatullah mendapatkan pasangan juga, kita juga ada pada ranah itu, ranah di mana kita harus berikhtiar. Nah kalau ikhtiarnya itu dilakukan oleh jenisnya masing-masing, neangan pasangan, mencari harta untuk mas kawin, kemudian juga membentuk pribadi dan keilmuan supaya menjadi orang yang siap untuk menikah, maka bagian kita adalah menikahkan. Sabab nu nikah mah teu bisa sorangan. Sanajan ustad pinter anger we ditikakeun batur. Nah, tidak bisa karena ada tanggungan. Di urang sadayana, nah ini perintah untuk orang-orang yang ada tanggungan di dalam dirinya yang belum menikah untuk dinikahkan. Siapa yang menjadi tanggungan di sini? Nah, tanggungan di sini adalah orang-orang satu yang berada pada napakohnya. Bahasa hadis ta'ul, orang-orang yang berada dalam tanggungan kita. Contoh misalnya anak nulis jelas mah. Ini sebagaimana hadis Nabi sebenarnya hakul walad ala walid.
Hak dari seorang anak, hak anak dari seorang bapaknya diberikan nama yang baik, yusinas mahu wa yusina tahdibahu. Kemudian kalau sudah akil baligh maka kewajiban menikahkannya. Ai menikahkan Bu, lain ngan ukur pas akadna hungkul, termasuk juga mencarikan pasangan untuk anak kita. Nah, sabab lamun dipangnyalikeun mah, dipangmilariankeun mah, urang tahu siapa yang akan menjadi istri dari anak kita, siapa yang menjadi menantu dari anak kita dan sebagainya. Nah, apa? Kunang Bu? Oh, gitu. Udah mau ditaros Ibu? 3 ulangan wae. Nah, jadi harus ada. Kenapa? Karena ada kewajiban bagi kita untuk merubah agamanya menjadi lebih baik melalui pernikahan. Itu tanggung jawab orang. Tanggung jawab orang teh. Ayeuna kewajiban menikahkannya saja sudah besar, apalagi mencarikan pasangan yang baik untuk anak-anak kita. Nah, orang ieu tong dugikeun ka puntennya. Kita tidak memberikan andil dalam jodoh, dalam orang yang akan mendampingi anak kita sepanjang hidupnya, mendampingi dalam masalah agama dan dunianya. 24 jam merenang cek bahasa nama jeung manehanana. Kita tidak ikut andil memberikan gambaran. Lamun teu kitu barudak urang engke bakal leuwih palinter jeung mawa weh sorangan. Nah, eta teh teu naon, da pilihan dan akan menjalaninya, tapi tetap kita bebannya itu akan bertambah. Misalnya, ya budak teh geuningan can bisa maca Quran, tanggungan urang. Oh ieu teh budak teh can bisa masak geuningan, kumaha tuh si aang ke makana, udah diajarkeun ke urang dan banyak lagi. Maka kita juga mempunyai andil untuk menikahkan itu, termasuk mencarikan jodoh atau pasangan. Sok lamun di dieu ibu-ibu ngarariung eta sia geuningan alhamdulillahnya atas damel muhun Bu, alhamdulillah. Ieu pun anak oge samisna atas damel, orang jodohkeun yuk. Jodohkeun yuk. Ibu ridho apakah besan babaturan ngaos, apakah budakna, apa kumaha budak urang, sama-sama pada keyakinan bahwa ini merupakan yang terbaik, ini jodohkeun. Ngan barudak ayeuna memang rada naon tenese, rada era lamun di jodohkeun teh. Naha dara rasa anana siga anu teu payu. Padahal mah cantang tuh justru dengan kita dijodohkan itu kita lebih dimudahkan timbatan orang neangan sorangan. Nah, maka mungkin cara yang lebih baik kumaha cara ngajodohkeunana. Nah, ditepangkeun, nah dipertemukan dalam dalam momen-momen yang bersamaan bisa ketemu, terus tanya, apa tuh si Neng itu? Apa mah? Kumaha teh budak teh? Nya kitu we mah, dan kitu. Nah mama nanya ki sagala, nya hoyong apa we mama bisi piminantueun. Si mama mah sok neangan pi kabungahun. Nah, bisa jadi kan ada rasa malu, apalagi perempuannya, maka andil kita itu di sini. Ibu jeung entong naon teh tong ngarasa minder. Meni siga anu teu payu budak urang nepikeun ka ditatawarkeun tong kitu. Emutanana kita sedang berikhtiar sebagai orang tua yang mempunyai tanggungan mencarikan jodoh yang terbaik untuk menyelamatkan dunia dan agamanya. Maka ini adalah perintah satu bagi wali-wali yang ada tanggungannya, rek lanceuk, erek anak, atau misalnya erek di luar itu, termasuk al-ayama itu adalah orang-orang yang pernah menikah kemudian apakah ditinggalkan meninggal atau ditinggal cerai, itu juga termasuk pada golongan ini. Maka ikhwati rahimakumullah, perintah untuk menikahkan itu
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan dengan anjuran yang sangat keras. Ya ma'syaras sabab man istata'a minkumul ba'at falyatajawwaj. Wahai para pemuda gitu kan. Siapa yang sudah mampu di antara kalian, al-ba'at ini bahasa sarah hadisnya itu menurut Aswan Ani adalah sudah matang secara organ reproduksi. Jadi lain al-ba'at mampu menafkahi, bukan. Sudah matang secara reproduksi, hendaklah menikah. Nah, Siti Aisyah kapungkur nikah yuswa sabaraha Bu? Ayah nyebatkan 5 tapi berumah tangga 9 tahun. Wah senanya yuk pedofil. Wah ieu mah cenah nanti tidak baik. Kayak tolak ukurna tong siga urang ayeuna. Da kapungkur mah memang di Arab mah konteksnya berbeda, termasuk menikahi orang yang lebih jauh muda dari umurnya. Sahabat Amr bin As Bu, nikah nate usia 11 tahun. Jadi Amr bin As lalaki nikahna usia 11 tahun. Istrina usia sabaraha? Lamun carogena usia 11, istrina usia sabaraha? 7. Kemungkinan ada 2, lebih muda atau lebih tua. Tapi Amr bin Asna dikatakan 11 tahun karena ayahnya ketika menikahkan Amr bin As itu usia 23 tahun. Berarti ayahnya nikah usia sabaraha? Oh, ibu masih bingung. Amr bin As 11 tahun menikahkan usia 23. Kirang langkung 11 12. 11-12 menikahkan Amr bin As. Nah jadi konteksnya di Arab itu memang sudah terbiasa dan itu tidak jadi larangan, tidak sesuatu yang dilarang di dalam agama. Maka watimar rahimakumullah. Nah di sini perintah itu al-ba'at itu Rasul mengatakan siapa yang sudah matang secara organ reproduksi hendaklah segera menikah. Karena dia itu lebih menundukkan pandangan, lebih menjaga kehormatan. Tapi barang siapa yang tidak atau belum mampu melaksanakan berkaitan dengan mas kawin, nafkah dan sebagainya, maka hendaklah dia melaksanakan saum. Karena saum itu junnah bagi dia sebagai peredam birahi kalau bahasa kita mah. Saum menjadikan peredam birahi bagi orang-orang yang sudah matang secara organ reproduksi tetapi belum mampu atau matang untuk menikah. Nah, ya gitu ya Bu. Ini perintahnya di sini ankihul ayama minkum, hendaklah menikahkan. Eta Bu tanggung jawab urang menikahkeun teh. Jadi bisa taros si ate kunaon asa can aya kelemeng-kelemeng. Mah can mikiran mah ke can mikiran teh bisi can katingali ku ibu bawa weh nya gulis nya soleh nya bagur aya nama jelas mah teu ngelemeng deui buat teuing keresaheun maka kita juga ada kewajiban untuk nya teu sok lamun teu milarian ku mamah pangmilariankeun nya mah teu kedah mamah sok atuh lamun alim dipang milariankeun mah ku mama dipang milariankeun nya nya teh mah siap. Nah, kenapa ada hak kita juga untuk andil menikahkan anak-anak kita dan termasuk ada hak yang akan ditikahkan menerima atau tidak. Sok we da ikhtiaran, da aya kewajiban. Maka kata para ulama kalau misalnya ada orang yang sudah waktunya menikah tetapi tidak dinikahkan oleh walinya kemudian berbuat zina, walinya sudah termasuk berbuat dosa. Jadi mun budak urang puntanya geus waktuna seura-seuri sorangan ningali HP teh. HP rek kajambat dibabawa. Loba nyorangan dina foto dina FB geus loba katertarikan, kata-katana mellow. Nah, eta teh bisa jadi eukeur beger mun jelema mah.
nya beger menjelma. Nah urang teh kudu langsung respon neng nah sudah seuri ayata anu sok ka bumi saha ayata anu dipoto saha atuh mama isin wios lamun atos aya kahoyong hayu mama urang tikahkeun atuh mama kan neng teh masih kene kuliah memang teh kenging kitu nu kuliah nikah kenging nyantos atuh atuh mama ada itu teh acan damel atuh geura damel milarian atuh da mama lamun geus loba atuh da sok urang tadi dia menikahkan itu membantu kesanggupan supaya meyakinkan tong wakama bu anu ngora keneh anu geus puluhan tahun ge da moal leupas tina bantuan kolot nya abi mangke rek di usia sekian puluh tahun supaya mapan teu ngariweukeun si mama teu ngariweukeun si bapa angger ngaripukeun mah aya moal leupas pama erek pas nikahna biayana atawa engke pas lahiran dan mau mungkin ujug-ujug. Nah maka kata Rasulullah SAW berdasarkan hadis tadi carilah kecukupan itu dengan menikah bukan menikah itu karena sudah cukup. Carilah kemapanan itu dengan menikah bukan menikah kalau sudah matokna rek iraha mapan teh sok mapan teh terus gaduh bumi terus nanti mobil bumina eusian kudu eusian bumi teh bu naon deui tanahna terus naon deui lo banyak sok orang hitung paling minimal sabaraha disebut mapan ciga tadi boga imah jeung eusina bu lamun ngitung 500 juta ge teteh geus hese 500 juta ge ai gaji sabaraha gaji abi 3 juta sabaraha UMR Bandung teh bu 3 genep 36 sok tuang sabaraha tuang 1 juta 26 500 dikurang dibagi 26 sabaraha tahunan 20 tahun 20 tahun juga 200 kaliun berarti 200 dibagi 12 sabaraha? Nah liur cek abi ge mending kawin 200 dibagi 12 sabaraha bu? Itu 212 sudah 10 kemudian sisanya 80 nya itu di angka berapa? 16-18 tahun bayangkeun mimiti gawe 25 tahun rek nungguan nepikeun kalayak 40 tahun leuwih kakara nya lamun matok kitu tapi kan puntennya anu nikah heula tah di usia 40 tahun sudah mulai yang mapan sudah mulai punya anak geus nikah geus kemudian juga nanti rumah sudah ada yang punya sudah mapan secara finansial itu juga berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita cari kemapanan itu dengan menikah, bukan menikah dulu setelah Nah, tapi kan Ustaz cenah kudu boga pegangan nanaon oge maksudna bu nya cenah lamun salakina encan gawe mah atuh da urang ge hariwang budak urang kumaha bisi teu di paraban. Nya sok didorong ngecas damel sok bari milarian damel pokokna mah ibu teh nyepengna lain kana damelna tapi nyepeng kana tanggung jawab henteuna ieu budak lamun ieu budak tanggung jawab tong makamah boga gawe teu boga gawe ge bakal ngaikhtiaran nya tapi lamun teu tanggung jawab boga gawe ge bu bakal hare-hare bakal teu ieu. Nah maka Fatimah rahimakumullah itu ada perintah kita kewajiban untuk menikahkan yang ada di dalam tanggungan kita. Nah di sini sebutkan siapa al-ayama. Ayama itu orang-orang yang sendirian lelengohan bahasa kiwarima punten nu jomblo eta mah rek fisabilillah rek fisabili togut. Jadi anu masih lelengohan bu termasuk kata para ahli tafsir yang belum menikah sama sekali
yang pernah menikah kemudian ditinggal meninggal dunia atau ditinggal cerai, itu juga termasuk ada kewajiban bagi kita untuk menikahkannya. Mangga sok di daftar. Ada puntennya kan tadi lamun anu can pernah mah kudu dirojong, sabab ini belum pernah. Wajib mah kan sekali wajib. Tenang, biaya yang dibela ku abi. Dibela. Jadi waktu imar rahimakumullah, maaf termasuk yang pernah menikah duda ya, bahasa duda dan janda juga ada kewajiban wali untuk mencarikan. Masuk orangnya babaturan rencangan awas jeung sajabina urang terang ya pameget ieu bapak-bapak dikantunkeun tos lami ya dikantunkeun sami senanya orang adukeun we adukeun adukeun kumaha ya nah asal meuni kitu urang teh nyaah maaf ya betul itu pilihan tapi kalau pilihan itu tidak lebih baik dari menikah, lebih baik menikah. Maksudnya kumaha Ustaz? Bentarnya. Kalau tidak menikah itu satu, apalagi yang ditinggal cerai atau ditinggal meninggal, itu kan nuka emute nuka bayang saha. Ini salaki pamajikanana. Seolah-olah selalu menjadi celah bagi setan untuk menggoyahkan keimanan kita kepada takdir Allah. Diingat Bapak mun aya bapak keneh mah eta teh teu meunang nyebutkeun lamun-lamun teh sabab eta teh bakal membuka peluang setan untuk tidak percaya pada takdir. Nu cerai oge sarua nah hanya da abi teh rarasaan mah meuni sumuhun dawuh kanu jadi salaki teh tapi geuningan ngadodinya nyeri justru gara-gara sumuhun dawuh teuing. Lamun ibuna rada galak mah mawanieun. Nah itu seolah-olah membuka ketidakpercayaan kita lagi terhadap takdir. Tapi lamun tos menikah mah nu bercerai tidak mungkin mikiran deui ka tukang. Kenapa? Karena saya ada suami sekarang. Kitu deui nu dikantunkeun. Nah, itu akan lebih baik. Walaupun itu hak juga Ustaz abi mah moal cenah. Aspirak mah wios. Walaupun demikian tetap harus menjaga kehormatan. Harus berani dengan konsekuensi menanggung nafkah sendiri, harus tanggung jawab berkonsekuensi, tidak ada yang saling mengingatkan. Karena di henteu ge menikah itu lebih baik daripada sendirian. Menikah itu lebih baik daripada sendirian. Di henteu ge sok we mun lalaki aya anu ngaulaan, mun awewe aya anu nganapakahan. Kan riweuh kudu ngawulaan sorangan, kudu nganapakan sorangan, masak sendiri, nanti minum makan sendiri, cuci baju, tidur pun, di mana sih enaknya? Di mana sih enaknya? Bener. Ustaz cenah abi mah kan cek ustaz ge lamun abi nikah deui engke abi di surgana moal jeung si bapak almarhum. Nya betul ada dalil keterangan seperti itu. Tapi Bu, apakah kita juga tidak memikirkan kondisi kita yang kita tidak tahu sampai kapan di dunia ini? Sampai yang ulah aya cariosan, mamah mah sebenarnya cek anak di pampangna. Mamah berkhianat pada cinta suci si bapak. Eta mah Bu, eta mah caritaan sinetron dalilna oge henteu Rasulullah menikah lagi. Apakah kita mau menyebutkan bahwa Rasulullah tidak setia ka Siti Khadijah? Setia itu ketika masih ada. Kan Rasul tidak menikah lagi ketika Siti Khadijah masih ada. Eta nyantunkeun mah apalagi Rasul sebagai sebagai pemimpin yang membutuhkan pendamping hidup. Ustadz Abdul Somad susah mengupdate
menikah Bu lagi dengan yang usianya 19 tahun dan hafidhoh Al-Quran. Kenapa? Karena memang ibadahnya itu akan tetap berbeda. Nah, jadi al-ayama termasuk tadi ya, nu lelengohan can pernah nikah mah geus puguh, ya kudu dirojong ku urang, dibantuan, dirojong, didorong. Cukup we naroskeun tos aya teh acan, atos mah hayu atau iraha. Wah. Dorong. Ada kewajiban mama supaya aa atau napi neng teh selamat dunia akhirat dengan melakukan pernikahan. Sok tong hariwang nanaon, insyaallah Allah maparin. Kitu deui nu lelengohan tadi taroskeun ceuk. Noel ceuk. Ceuk naon? Aya ceuk aya niat deui. Niat naon? Niat jatuh krami deui. Sebenarnya mah hayang tuh kan. Kan bukbrak aya ditanya heula mah aing ngomong nyalira mah bisinya cariosan bete aya niat deui hoyong nikah deui cing atuh cing mikir atuh ceu teh geus sabaraha tahun. Ibu bukan berkaitan dengan itu ya nikah itu. Kan ibu mah tos monopos nanya mahnya kudu nikah deui. Henteu ibu, nikah mah tidak ada kaitan dengan itu. Mangga we wilujeng. Da pernikahan itu bukan fokus kepada itu. Ada seorang yang mendampingi, aya batur pakumaha, aya batur untuk mendengarkan curahan hati, termasuk punten menjaga kehormatan diri kita karena kita sekarang sudah ada yang memiliki. Nah, jadi seperti itu Bu. Mata ini juga ada. Komo lalaki mah Bu kadang mah teu kudu ditawaran Bu neangan sorangan. Hidang gitu. Nah, jadi itu tidak ada. Walaupun itu kembali kepada diri maaf Ustaz, abi mah engke hoyong ngariung deui jeung si bapak. Tidak apa-apa, tapi tetap ya tadi jangan sampai setan mengalahkan dengan membuka celah-celah ketidakimanan lagi kepada qadar Allah. Nah, kemudian kenapa banyak orang yang ragu untuk melangkah ke jenjang pernikahan? Salah satunya adalah pertimbangan materi. Materi. Naros ajakat basa nikah sabaraha mas kawina sakieu. Aikeur ituna sakieu. Aikeur ieuna sakieu. Terus lamun tos nikah masih apakah sabaraha? Sakitu. Perbudak sakitu. Sakieu. Aduh, cenah euy eungeup. Nah, jangan seperti itu. Justru rezeki orang itu berbeda-beda dan Allah memberikan rezeki itu segitu. Kieu Bu, sok. Mending ku usaha sorangan mayar atawa mending ku kanyaah indung jeung bapa urang teu mayar. Nya mending ku kanyaah indung jeung bapa teu mayar atunya. Sok, pas di dieu heula jeung mama ge eueuh batur. Tah di dieu. Tos eta imah kosong, teu kudu ngontrak-kontrak sagala komo nyicil. Tos tabungkeun, geus di dieu. Eusian imah mamah. Tuh, yuk. Ai urang mah kadang sok imah teh, tuh mamang ngaberatkeun, ngabotkeun. Ih, justru matak dititah oge. Ame ieu nyaah mamah teh. Lumayan. Maka itu, mah teu boga kompor, tenang, masak di mamah. Atuh mamah teu aya, tenang, meuli jadi. Bisa. Atuh taya kasur, emang kudu peureum teh bisa kudu make kasur wae? Henteu. Tapi itu semua akan terpikirkan ketika kita sudah menikah. Nu can menikah mikirkeun aya tapi jarang anu bersedia. Sabab naon tuntutannya tidak sedemikian besar. Dan Allah itu ternyata memberikan peluangnya itu besar. Salah satunya pun tanya, lamun nuju nikah da kanyaah teh Bu, ti ditu ti dieu bahkan anu teu kaemut ge masihan ieuna tah. Keun kieu teh kudu emut tanya. Duh, ieu cenah biyeyen misalna. Misalna kesana. Bisi can boga saprena. Ayo saprena ku urang, sapre. Bisi can boga ieuna, hayu ku urang. Bisi can boga ituna, hayu ku urang.
senang baroga sadayana duitna. Nah, itu semuanya tuh datang. Malah nepikeun ka punten nya Bu, nepikeun ka kanyaah lanceuk. Neng ieu cenah ya kompor anggo weh. Mah rek meser deui tuh. Nepikeun ka kitu. Kenapa? Nah, ini kita itu sedang melaksanakan kewajiban. Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Jadi ngukurna entong ku kemampuan sorangan, kudu ku kawasa Allah. Aya nikah parentah saha? Perintah Allah. Lamun Allah marentah terus Allah teu ngajamin dolim teu? Nya. Lamun Allah marentah tapi teu ngajamin lamun jama nun ngalakukeun parentahna teu dijamin dolim teu? Dolim. Tak kitu pola pikirna. Lamun Allah marentah teh berarti Allah teh tos ngajamin ke urang jeung tetek bengekna cek istilahna mah. Nah, tetek bengek pasti dijamin. Sebab lamun Allah marentah tapi henteu ngajamin atuh Allah teh meureunana dolim ka urang. Makanya Allah Subhanahu wa taala sebelum menikah sudah menjanjikan yughnihimullah min fadlihi. Allah akan memberikan kecukupan. Catatanana tong matok kecukupan dumasar kana pikiran jeung usaha urang. Berat. Ya gaji sakieu meuli kasur berarti naon bulan kahiji tina gaji. Atau piraku sabulan teu barang dahar wah kompor. Kasur heula atau kompor heula. Eta matok rezeki numutkeun ieu, numutkeun kemampuan aka urang. Padahal mah Allah mah teu kitu, Maha memberikan kecukupan, minimal memberikan kepada kita kesabaran untuk berikhtiar dan kesabaran untuk menerima apa adanya. Ayana skip. Nah, maka kata Allah Subhanahu wa taala, yughnihimullahu min fadli. Allah akan memberikan kecukupan dari karunia-Nya. So, jadi naon puntennya? Lamun misalna kunaon teh can nikah? Sieun teu kabiayaan, sieun teu tanapahan, sieun teu dibiayaan, sieun teu dinapakahan, berarti masih kene pikiranna matok biaya jeung napakah teh ku kawasa manusia. Nah, bahasanya nikah. Ai PT geus nikah teh anger Bu, riweuh. Kurang. Boro-boro meuli imah, ngontrak oge osok ngiridit. Sakapeung mah teu kabayar, balik deui ka si mama. Boro-boro dahar sorangan di si mama kene. Nah Allah jalir. Nah, ini yang menarik mah Bu. Tinggalnya tujuanana menikahnya apa? Sarua teh jeung tujuan Allah. Buat teuing loba nu geus nikah tapi tidak diberi kecukupan ku Allah teh da teu sesuai jeung tujuan Allah. Matak Allah ge tidak akan memberikan kecukupan. Naon atuh Allah tadi untuk menjaga kehormatannya, untuk mempermudah ibadahnya. Mun sesuai jeung eta Allah pasti akan ngejamin. Tapi lamun misalna geus nikah ternyata ngadon beuki riweuh, beuki rudet, buat teuing tujuan pernikahan kita itu tidak sesuai dengan yang Allah inginkan. Tujuan nikah naon Bu? Ibadah. Satu ibadahnya maka di ujung ayat 36 37 An-Nisa wa'budullaha menggunakan atop, dan setelah menikah itu wa'budullaha dan beribadahlah kepada Allah. Matak parios tah ai urang sameme nikah jeung geus nikah ibadah leuwih hade mana? Lamun geus nikah ibadahna teu leuwih hade berarti tujuan urang nikah teh lain dina raraga, beuki giat, beuki tenang ibadah. Naha teu sapisi, teu samisi. Yo Bu, ai Lailatul Qadar keur pameget keur istri. Pameget keur istri. Pamain itikaf saha? Ai istri kayaknya itu.
kenging itikaf asal terpisah. Lamun anu teu itikaf kenging moal Lailatul Qadar kenging saminya sami. Berarti kalau dua-duanya berkesempatan untuk dapat, yang paling pokok suami dan istri juga ini berpeluang sama. Mata Rasul wa'ai qadha ahlahu, membangunkan istrinya. Sejujurnya subuh nunggu gati payun ibu atau bapak? Ibu. Terus si bapak dikumakeun? Nah. Anu teh heula kerek penting saha ibu bapak? Nah, teu nanaon rek bapak heula rek ibu heula, tapi kan aya kewajiban lamun anu geus hudang ngahudangkeun nu tidur keneh. Oke Bu. Mong adan subuh. Si bapak kerek keneh, ibu geus hudang. Si bapak nepikeun kan teu hudang wae. Nah, sanes. Meni saradis ya teh go. Boga pamajikannya saradis gitu. Nah, si bapak teh hudang nepikeun kalabas. Waktu subuh teh seep, dosa teh si bapak. Henteu kan sare. Kan abi mah sare. Teu dosa. Tapi ibu anu tos gugah teu ngahudangkeun anu sare keneh dosa. Ieu jadi ka surga teh silih ngahampangkeun. Jadi ka surga teh silih ngahampangkeun kudu ngaranna ibadah rumah tangga. Mun eta ibu tos ngalakukeun kewajiban si bapak ayeuna mah. Nya, berarti eta mah pada taraf suami-suami nu kudu dibanjur. Banjur. Kan emot teh lamun geus ngabanjur buru-buru kabur. Nah, itu tujuan sahaja untuk beribadah. Jadi urang teh bener. Kita montos di payun nanti urang teh bade nikah muhun. Tujuan anu pokokna urang mah keur ibadah. Bingkai heula ku eta rek kurang, rek leuwih, rek senang, rek sedih, rek riweuh, rek nyase, bingkaina ku eta ibadah tujuan pokok. Nya atuh Neng, geus kumargi kitu urang siri dorong kayaknya terus jadi suami istri mah ngagugahkeun abi ngagugahkeun kan raos teh sudah satu frame bahwa kita menikahnya. Nu kadua apa tujuannya? Sakinah. Sakinah teh naon? Sakinah teh nyaeta bu tentrem hatena. Tapi sameme sakinah mawadah heula, kecintaan pada yang suatu bentuknya material, fisik. Tamarek ninggal wajahna ganteng, wajahna geulis, atawa bersih, sehat, itu material, mawadah. Atawa dompetna kandel, kubon. Atawa misalna motor mobilna sae, kulawargana bangsawan, itu mawad. Itu adalah sifatnya material. Tapi kan eta mah terbatas nya Bu. Bawa eta ge sanajan eta sifatna mawad, bawa material ke pernikahan. Jadi walaupun sudah menikah ini juga tetap harus dibawa. Mata kelamun baheula sok ngajajanan martabak, terus nikah sok ngajajanan tara. Mun asok bawa. Inisiatif atuh Bu. Inisiatif. Sada sok tara kapake, sudah Ustaz. Tara kapake berekesna mentahna. Nah, mawata. Kedua rohmah. Kalau rohmah itu kasih sayang Bu, kanyaah, perhatian. Kemudian juga mengurus, kemudian melindungi. Nah, itu yang akan dibawa. Tujuan kita itu menikah itu tentram hati. Nah, maka kalau misalnya sampai hari ini setelah menikah asa riweuh keneh can aya kecukupan dalam segi materi, cek deui bisi tujuan nikah urang teu sesuai jeung kayang Allah Subhanahu wa taala.
udah nu diurusna nikah teh iraha boga motor, iraha boga mobil, iraha urang pindah imah, iraha urang ka Bali. Nah tujuanna sanes eta kitu rupina mah insyaallah. Mudah-mudahan jadi penutupnya Bu. Mudah-mudahan urang tos Ramadan ieu lain orai nya Bu, urang jadi kupu-kupu. Sabab orai mah ganti kulit jadi naon? Jadi orai. Ai hileud mah ganti kepompong jadi kupu-kupu. Mudah-mudahan saat tos Ramadan ieu anu teu acan nikah jadi nya orang rojong orang doakeun. Siap. Ya. Mohon mangga engke di share. Sakitu pina teh sakapiatur hapunten kasuhun apuran kateda kudu kali hada wa astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.